santri dengekeun meuning kene jadi kiai. Siap. Sabab kiai teu wawuh jeung moneter, sabab moneter sieuneun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas, ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan. Karah jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas cukup 3 bulan, 2 jam jadi beas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barzeta mancung aing pesen. Sadar aing sadar. Gaji Muhammad Zeta tinggi. Aing benek. Puas, puas. Saingan sakara dieu. Nek ngeuleu aing meureun. Subhanallah. Sok melotot, melotot ini. Polototan, ini izin polototan ya kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifadlalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yamkuru bikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Selamat jalan Haji. Teh jagaan teh. Langsung mau ke Sumedang. Selamat perjalanan, mudah-mudahan balik ngeborong tahu. Doakan doakan sing panjang yuswana. Amin. Sing sehatkeun zahir batinna. Amin ya Allah ya Rabban. Amin. Wis atuh buka dieu ka aing. Ampun, aing mah aing ngomong sorangan tadi deuleuh. Ini meni Marius, Marius. Cenah ngomong di dieu. Bobo heh heh. Itu nilepe isi itu tuh tuh. Ya ya, kadieu teh kadieu. Look at me, look at me. Aing meunang ngapalkeun dieu. Pengatur waktu penata ajaran Gusim Kuring dipihormat wabil lusu segenap para panitia penyelenggara Gebiar Muharram. Khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan. Kersana wabil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman. Berikut para alim ulama, para kiai, guru-guru Simkuring nusamina fahati di haflah mubarakah. Nuka lintang ku Simkuring dipihormat, mudah-mudahan marantana masing diperanjangkan yuswana ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, ka aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri dari jajaran tingkat tripika kecamatan desa ataupun kelurahan anu samina fahati di haflah mubarakah, mudah-mudahan doakeun sing dijadarikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Amin. Abil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah. Para santri. Siap santri? Siap. Kemana? Balik. Calon-calon ulama Allah. Amin. Sing dikabul. Ijabah. Makana lamun ceramah dihadiran ku para santri asa regreg hate. Ternyata masih kene loba ieu ya, penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah. Sing baranjang umurna. Sing istiqomah di pasantrenna.
Dan anjen ayana perih, anjen ayana diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata. Tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Kenbay ayana dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pesantren. Lamun urang istiqomah ayana di pesantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkan di Indonesia. Rasakeun ke santri saksian. Tinggal jalma bara rodo ke di Indonesia mulai hadakal tina kabodohan anak, mulai sadar tina kabodohan ibadahna. Mulai malalikir jalma bodoh. Hayang sholat tenyoh elmuna, hayang wudu tenyoh elmuna, hayang maca Quran tenyoh elmuna. Datang ka ulama sepuh geus daraya, kiai ke sepuh geus daraya, rek menta elmu ibadah kasaha eta jelema bodo engke, pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Subhanal yaum rijalul rat. Lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap santri? Siap. Ke mana? Balik bae siap mah dok. Siap ngaji siap? Siap. Siap ngaji siap? Siap. Jangan netan awak kurang sholawatan heula. Gaya nang ngus-ngus ararapal wes arerea. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma so, hudang sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada dama fi ilmillah isalatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Syahir nukahiji khusus kanggo para santri ulah waka hayang gaduh istri. Lamun anjen acan bisa ngaji, lamun anjen acan bisa ngaji, lamun anjen acan bisa ngaji. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada dama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi, daimatan bidawami mulkillahi. Syair nuka dua khusus kanggo para pemuda, lamun hirup hayang bahagia, jauhilah pengaruh narkoba, rerejengan jeng alim ulama, rerejengan jeng alim ulama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada dama fi ilmillah insalatan daimatan bidawami mulkillahi, daimatan bidawami
mulkillahi wa masallu wa sallim mabarik alaih. Ya syair ka hiji ka dua nyieun lebih ka 100 ya teh. Kan encan gitu. Kerak dua we heula. Para urang sami-sami manjatkeun biji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam moga tetep salalawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kepada turiyah-turiyahna, keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katun kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lewat mimbar ieu simkuring haturkeun ka sadayana wilujeng taun baru Islam, Happy New Year to Hijrah. Meunang ngapalkeun bieu. Teu kudu emprak asa dipaud aing de emprakan cicih. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kakurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa urang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Aya momen seperti kieu kudu terus ditingkatkeun. Gebiar Islam, syiar Islam, terutama memperkenalkan ke anak-anak urang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Ulah eleh ke bulan batur, tahun batur, ai tahun batur dirame-rame. Desember ka Januari nini-nini tiberang keneh meni marilita rompet. Yang temelak nanti korona da. Bener eta serius tian baru Masehi bener teh. Kadang-kadang datang aku ringe di Cikampek, Desember ke Januari menjelang malam tahun baru, meni rombongan, ece kemana? Monas, Ji, Monas. Ayah non di Monas, ih tahun baru, Ji. Meni ngabring. Panggung nage gede, miliaran, harga nage diayake. Encan ditambah ku Ancol, panggung negala lede menjelang tahun baru. Giliran tahun baru Islam, ya Allah. Paling banter pawe, mamawa obor. Kak aing mata ramiluan da sok bengek. Atuh hasilna. Pesertana teh nini-nini. Cik atuh euy rada gaul ulah obor engke mah ulah. Neon cocokan budak singkaralip teu kitu tah. Memodal geura meni indah meureunan henteu polusi henteu. Masya Allah, obor awi batur dituaran, tangkal gedang dituar, dijieun obor. Milu pawe taruh muharap nini-nini aki-aki balik pawe sehingga lolir bararengek mabok hasil obor ya Allah ya Rabbana cik atuh tahun harap marada gaul lah neon we untuk kabeli tihang listrik gotongan pusing eh meni mung memodal yang Islam mah tahun baru batur tarompet meni opat saya dibeli benar petasan di Bareuli ngabring ka Jakarta di Bandung di pusat Bandung rame malam tahun baru panggung ager-ageran tiluhor keneh di Monas cing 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 suara riuy suara redan jelma di Monas ini asepnya ho pada yang ngelenak pipi mana onan yang kagitu itu buka ongkos ajar ku Ancol panggung gede tahun baru Masehi lebor leuwih edan deui wae giliran di lebur aing muharaman ibu-ibu ibu-ibu TK TK taman kadaluarsa nyarakal kitimpling tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung leuhung keneh di lagu teh jauh tiadana jeung hamba wieu mismis muaraman nini nini we barudakna di mana jalan ka laleceung sok tingali kadang-kadang kuring sok nyeri hate di Monas ager-ageran malam tahun baru Masehi musik ager-ageran waktu na magrib adan di Istiqlal bari rada deukeut ka Monas geus teu didenge eta adan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Monas. Cing, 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 cing. Wadan-adan, edan-edan. Beres,
adzan maghrib di Istiqlal di Nurut Taqwa Nurul Huda nu dilingkungan Monas Ancol aya nu kadenge di Masjid Tadarus Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim masjid belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah keur zikir ka Allah Ancol baru geus teu dihargaan eta jalma ibadah bener teu menjelang tengah malam mungkin meriah si garwek tepubuh dedengen tengah penting punya bibir aing mah loba ya Allah ya Rabbana menjelang tengah penting hitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 dan tengah peti kakinya di atas sing jerungkol jelek arah redan mabok nu maksiat judi arah raya kadorakan kumpul didinya benar isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir gubernur moloho ini kiriman dari Bogor nah orang Bogor dituding coba lah orang Bogor kabeh ngarara omong sorry aing tengirim cai musibah turun-turun di Indonesia darah latang bencana di mana gunung sing meledak, tsunami terjadi, gempa di mana-mana, bener? Ulah nyalakeun sasaha. Introspeksi diri, bisa eta musibah nu diturunkeun ku Allah, ku sabab urang perilaku urang anu ngondangna. Bencana datang tu ujug-ujug aya nu ngondang. Nya nu nyieunna mah Allah, nu ngabeledageun gunung Allah, nu namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Nu ngagoncang ke tanah Allah gempa ngarana sing koceak kamari dibere gempa geuning memeh isak pusat gempa di Banten ngagoyang nasarerea sa Jawa Barat kuring ke di Jampang segaranten kare kenepi ka imah panitia jam 7 dasongan dahar di Jampang mah kitu aing mancan inget atuh da jadi kabahas ku aing ya ba jauh ya gitu main tadi ke Padang lah kan jauh dah tiketnya mahal Sumatera Padang gak cicing sih palang ya Allah ya Rabbana karena kita asongkan sangu jeng piring riuk riuk boboko joget tenu baroga imah lalu catan kalah luar ayanon kang haji lini kudu kamari kompak sarere aya gempa ni kuring geus milu loncat dasian imah namru panitia pajalalan kabeh gua jeleng budak ora tato ngejublak loba la ilaha illallah la ilaha illallah cekuring eling aya naon jang lini ka haji gempa jadi kudu dikir la ilaha illallah jadi mah matahan aing beres gempa der adzan isya Allahu Akbar Allahu Akbar kabeh kamarasin sholat isya eta nu ditato eueuh sholat berarti aya kesimpulan naon kesimpulan anak loba jelema ayeuna karaksieun kudu dijieuna tapi teu sieun kana nyieuna bener kaksian ku gempa na tapi tesian kanu nyian gempa saha Allah eta nu ngondang bencana teh geuning sia eta cek malaikat supaya eling terus geus gempa keur we terus lah geun dibere goyang mah eta gempa lo preman oge ya Allah ya Rabbana nu nyian Allah leres teh can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara di kompak insinyur di gunung meletus ayo meletus paek
teh insinyurna derewek monyet di leuweung. Nunyian tsunami, Allah. Can KDKP jasukan profesor di tengah laut ngomong-ngomong cai laut aja. Tsunami, tsunami, tsunami. Pae profesor leg-leg teri. Nunyian Gusti. Kan eta kajadian teh aya nu ngondang teu ujug-ujug. Contoh logika, budak leutik ceurik. Yang harap ke bapaknya, cek bapaknya, kunon yang cerik dicabok, pak, kusaha, kusi A'a nalan cek mana mereka nyabok, non sababna apa si A'a ku ujang rag-rag belah kena batu wajar, nunyian cabokan, lanceknya tapi nungondang cabokan, kelakuan adina nunyian kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu nunyian dosa, tersyukur, kubur, maksiat baik Allah. Benar, makanya ketika datang musibah, datang teguran, kabeh kabage, satu makan nangka semua kena getahnya. Makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan, masing-masing kiai, kuring doraka kebal ngarugikan batur iyo, cek sahat ngarugikan batur, datang bencana kabagean rugi. Tu tsunami di Banten numararot jelema dosa wungkul, lain loba santri jadi korban. Tuh di Lombok gempa bumi, nah numararot jelema doraka wungkul, maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban. Bener teu? Can pernah aya musibah musyawarah. Sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat liwat liwat. Imah kiai ge kakeum. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor. Ka samping geus kabawa tsunami ti heula. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna marosot ka bawah. Kamana eta hiber na manuh? Cicing nini-nini kos nu ngarti wae sia. Ieu urusan kiai cicing. Jangan memikirkan burung. Cicing santri cicing leutik keneh sia. Ya Allah ya Rabbana geuning datang metegoran kabeh kabage. Makanya dielingan ku kiai teh nurut. Ya mah dielingan ku kiai masing-masing kiai. Coba lamun kiai nasaruana. Cek kiai alus mending masing-masing. Ameh aing teh capek. Siapa eh mandi sorangan. Ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan. Bener teu? Ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai. Aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul. Kamu lamun can aya nu bisa ngamandian mayit, tan ripuh eta. Ayo. Kira ku mayit kudu dilelep-lelep ka kulah. Leuhung samun anakna nu maot beunghar. Kreatif cek anakna. Geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil. Bawa ka mana? Steam. Mayit di steam. Gila seuseuh sakalian. Oh, geus di steam, lah pake kanebo meh teh garing eta mayit terus dikit. Ameh herang beungeut mayit. Ulah dikubur bae ka showroom. Siap kredit mayit kitu geus. Butuh ku kiai butuh. Betak doake di para ulama, para kiai, para asatid sini para anjang dan yuswan. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban. Jadi aya nu ngondang ieu musibah teh aya, kan untung we aya keneh benteng ieu benteng ieu benteng ieu benteng keneh ieu. Lamun eueuh santri hesok embrak lah santri heula. Lamun geus eueuh jelema nu ngaji, maaf. Allah mampuhun ngancurkeun Indonesia sakaligus. Komo ningali denah Indonesia, peta Indonesia, lautan dengan daratan masih keneh luas lautan. Lamun ditamplokkeun cai laut, leungit kabeh Indonesia, leungit hancur. Tapi gue naon teu disakaliguskeun ku Allah. Aya nu ngabentengan keneh di Indonesia. Saha? Iya di antara santri. Lamun geus eueuh santri teh nya ka mana ya Indonesia? Tuh benteng urang tuh, para ulama, para ulama, para ulama, para santri. Masih kana jelema nu betah diuk di tempat ibadah. Saha? Santri. Masih kana jelema nu betah diuk di tempat ibadah. Saha? Sepuh urang nu wirid dan ti magrib ka isya i'tikaf. Mencetan ramo na maca tasbih, nyepeng tasbih, maca hamdalah, maca zikir. Tuh masih kana jelema anu nyekal Quran, netep Quran bari dikaluarkeun suara qori-qori maraca Quran. Lamun geus aya nu kararitu duh kaya Indonesia. Komo ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia
bahwa di kolongan Pulau Jawa yang geus kosong tanah. Logikana bae, pasirna kan unggal poe disedotan di angkatan. Batuna digalian terus-terusan. Encan lumpur geus bararijil. Kula pindo geus beak ka lumpur. Sedangkan eta teh penguat daratan, penguat bumi, tanah. Jeroanana ieu beuteungna tanah geus bararijil ka luhur, berarti kosong di handap. Lamun digebrakkeun ku Allah, leungit Jawa. Tapi kos nu heueuh siga nu sieun ai dikitukeun teh. Eta nini-nini. Siga nu ngarti ai dibawa ngaji teh. Heueuh, balik we ti dieu kedul deui sieun. Ulah kitu sia, ulah kitu ah. Ayo rajin ibadah insya Allah. Berarti aya nu ngondang musibah teh aya. Saha nu ngondang nasib pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Eh Irama. Aing boga. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma. Assalamualaikum Mang Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Bang Haji, sehat? Alhamdulillah. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Sugana ingge. baheula sering kuring nonton. Keur leutik mah sok lalajong layar tancap baheula sok aya. Hayu film teh jauh ti beri prima, si Dono. Jeung Roma Irama teh jauh teh eta layar tancap teh kuring keur leutik sok lalajo Roma Irama satria bergitar naik kuda oma mau gitar oma ngeunaheun sorana halimpu mang oma teh mun geus biji filmna geus surak nu nonton teh pan jring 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 eta musik oma eta oma rek bijil kitu jring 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 bijil kuda terutak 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 oma naik kuda sarana neta aing astagfirullahaladzim ah bener dendam urang dieu menitu di dinding kelir udah aku peuting ngaji di Majalengka kuring nyontokin suara eta kuring nanya soranon eta sora kang aja Asep Mubarok niru sora kuda meningeunah ngajawab nate ayu di dieu sorana eta kuda kakak rakaya jamahwan nyebut kuda kak cirian cibaduyut kuaing awas atuh teu ngeunah yang disebut kuda mah oma lompat ka kuda ketembak kena sukuna getihan diusap ku oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya insyaallah assalamualaikum oma majeng penjahat ya assalamualaikum wae gogahna oma teta kelompat aya awewe nyebrang kau kah itu Rika Mumun oh Mumun maaf aku salah melihat kau Mumun terima kasih assalamualaikum oma Bang Haji banyak musibah di Indonesia gara-gara siapa di komentar ku Bang Haji kuno lupa musibah itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya lupa jelemang ngespoho Kak Gusti itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa lupa pemimpin serakah benar di zaman sekarang kata ciri oma eta lupa oma nyanyi tungtuna muriang agak begitu aja banyak orang Islam yang tak sembahyang betul
Untuk tahlilan ngaramkan muludan ngaramkan rajaban tara maca Quran berjamaah oge ngan kuruduaan lamun geus nginjam duit lah jadi gadinya dia eta lagi ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjem na 1 juta ngembalikeun 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Bang emok eta nu ngondang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti di adana noyot bae jobluk weh hareupeun TV. Terus pamajikan kasih toel kan adan maghrib karena kayak adan tenang be atuh aing mah deukeut ieu ka masjid tinggal ngajol tapi teu ngajol-ngajol saya teh geus rame Persib ya eleh wae ya biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupkeun teu bisa mending aing tadong jeung wasit-wasit aku pusing dah. Dar komat, Kang geus komat, eta geus komat, karake komat. Lah, paling ge tiluan. Atuh jeung manehna jadi opat meureunna. Kang itu geus amin di masjid, karake amin ka hiji. Rajin ngitung amin sia eta. Kang itu geus bubar di masjid. Lah, tenang. Teu magrib ayeuna, isukan pangih deui. Sok tahu. Alasan umur narik nepi kapoe hareup kumaha geus ngomong kitu Ajroil datang benar loba jelema poho ka Gusti Allah ngangkatkeun beas mah dua karung dipanggul ku tak-takna leungeuna kuatkeun ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat tapi loba jelema jaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beas sakarung teu kudu mah semen sasak teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor opat asar opat maghrib tilu isya opat subuh dua loba jelema geus teu karuwateun eta ngondang musibah. Tong diemprakan bisi bapak sia nu kitu cicing. Kembali ka imah dicekek ku bapak maneh. Cicing ulah emprak kolototan mun aya bapak maneh di dieu. Astagfirullah. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Allah. Ti ada na noyot komo subuh. Kadang kana ieu bantak ieu, maka aya pasantren teh sok yang qiraatna nya suarana ieu masyaallah. Seni kudu aya. Dina adzan make seni pandeuna. Kaluaran pasantren Nurul Iman datang ke lembur adan Masya Allah nikmat nu tadina teu hararudang subuh masyarakat salam lembur kabeh milu hudang ngabring ka masjid si Edi geus nyaho si Edi nu adan barelik deui sarare deui si goblok tinit ka masjid teh panasaran yang neuleun nu adan ieu penting mantak lamun di lembur eueuh santri eueuh pasantren maaf asap pareum syiarna ibadah. Tapulin di kampung aya pasantren aya santri hirup syiarna ibadah. Leres? Sok lamun deuweuh santri di lembur. Ngandelkeun sepuh bae tiap subuh. Pan karunya asa ngadengekeun festival aki-aki. Tiap Januari nu ngahudangkeun lembur belah ditu. Astagfirullah. Nu molor mingkin mebes. Asa digerean bujur. Tetangga lembur belah ditu CS nadeui aki-aki eling eling umat eueuh nu areling aki-aki frustasi eueuh nu datang teu geura maehna ge sare di mi paimaran udang-udang jam 11 atuh maehna ge teu salat subuh da eueuh batur dar lembur belah ditu aki-aki deui wae. Maka kabara wargi tipalih kulon wetan kalir kidul nagara gara rugah gugah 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 sakedap di subuh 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 maka gerak gacarai hari gus dicarai marek sarare dege hebae aki-aki napikun atu batur ke sarare udang titah sare nya sarare dege tutur mas subuh di masjid opatan
opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran. Siap santri jadi pengganti, siap. Siap jadi pengganti imam khatib. Kuray penerus kuring matahari wang palurah heureun mah loba gantina. Camat heureun loba gantina, bupati heureun loba gantina, presiden heureun loba gantina, komo artis bener. Ribuan artis balatak. Tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib, hese neangan gantina. Buktina naon? Buktina percetakan calon ulama, percetakan calon imam, calon khatib nuarana pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Benar? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anakna hayang ka pasantren. Jang naon? Sia ka pasantren. Di pasantren mah sia moal boga ijazah. Lamun teu boga ijazah, moal bisa digawe. Lamun teu boga gawe, moal boga duit. Lamun teu boga duit, moal bisa dahar. Lamun aya tolok ngomong kitu istighfar deui sia buru-buru. Sahadat sia. Sarwa jengal ledek kana ilmu pasantren, ilmu agama. Benar? Maaf. Sia aya bubaro. Bisa kikian di pasantren baheula. Di pasantren. Ngadon ngaliwat unggul. Dahar, ngedahar. Batur boga imah, nyeun eng nang rajaban. Tangis di mana deui? Kukumpul di nang rajaban. Batur boga mobil, boga ngedidit. Kada kontan mati mana atuh? Kabayar ku muharam ge ayeuna. Lamun ngarti panitia. Cicing, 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 cicing. Mata ke santri dengekeun meuning kene jadi kiai. Siap. Sabab kiai teu wawuh jeung moneter. Sabab moneter sieuneun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas, ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan. Karah jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas cukur 3 bulan 2 jam jadi beas. Ai kuring dia balik ceramah di panitia sok aya beas na mobil teh biasana. Biasana 2 jam jadi beas. Kudu 3 bulan biasana. Ai di dieu teu biasa mah nya biasa keun ih. Hayang boga cau asak di mimiti melak nepi ka panen sabara bulan Pak setahun karak cau asak mending jadi kiai 2 jam cau asak. Yes, 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau. Biasana gitu. Itu biasa mana? Biasa tuh. Kadang-kadang jadi kiai, jadi ustaz sok kapitnah wae baberkat. Pernah kuring baliknya, arek ceramah, tapi ka lokasi terlambat, keberakal petingan. Budak ke sebaralik, budak lalutik, muludan, marawa berkat. Padahal di lokasi karak sambutan. Budak bunga merunan balik tihula mau berkat, bari solawatan, amprok jeung kuring di gang. Karak datang kuring. Sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kal geuning saeutik meureunan dileg-leg ustad. Hancurlah hatiku. Atuh aing dipitnah ceramah encang geus dipitnah leg-leg berkat. Jiwir atuh budak kadé sakareu. Maca naon siap ye? Shalawat Pak Haji. Nu bener ai shalawat. Tadi bener eusina sia teungeuna. Berkat seetik di leg-leg ustad maksudnya naon? Nya ustad mah sok panglobana nawai beda gawe nah sok yang akur wae gitu biasa sok beda. Mudah-mudahan ya loba pengganti imam di dia ulama khatib amin ya Allah ya Rabbah. Belajar qiraatna azan muadzin enak lain ulah ku aki-aki leres teh. Kulaku aki-aki lain-lain karunya kesebut lamun subuh uwe santri di lemur etang ngandalkan aki-aki wae ngagaleong teu pararugu siga nu nyeri huntu halo gara-gara tinggal gugusi teriweuh
Asyolatu khairun minan nanna. Haun. Batu minan naon, minan nanah haun. Udara pengaruh tak lemong tak gitu. Santri berbagai macam kiroat muadzin sok gempar ke di lemur adan santri menang alati. Pelajari. Adin wadan kieu. Allahu akbar. Cimahi. Meunang keur ngaliwat. Adin ukil. Allahu akbar. Allahu akbar. Itu calengka. Ade nu kieu. Allahu akbar. Allah. Oh akbar. Kepada yeuh wetan. Pamajikanna molotot. Berarti sok adan subuh itu salah kina itu. Kayaknya pengganti-pengganti naya ya insyaallah. Amin. Sejarah di ustaz, sejarah di ustazah. Neng ya. Istiqomah masantren. Amin. Saat dicena nungundang musibah, loba pemimpin sarak, saraka, memeh naik nu dipake politik, nempo kanula leutik, engis di luhur nu dipake politik, nipu kanula leutik. Ya. Ya Allah, mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese loba ting rampong miliaran triliunan. Bener teh? Aneka tambang di mana-mana pang suburna negara Indonesia teh di dunia alhamdulillah teh geuning. Batur makabitaeun hayang ngarempugan Indonesia, hayang nyokot Indonesia, Belanda 3 tahun 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah. Naon sababna beunghar Indonesia teh? Hayang inten berlian aya minyak gas bumi araraya, sok tembaga timah araraya. Emas panglobana di Indonesia. Bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas. Can kabongkar eta gunung-gunungna, nulis di gua bongkaran mah Pongkor tah. Bogor, Jampang, Cimas. Gorowong we hanapna gunung teh. Dicokotan emasna. Sekalina meunang kamari 60 kilo emas. Bahkan luncat tina kiloan. Atuh Mas Barjo keur dagang baso. Direjeng ku masyarakat di kilo. 60 kilo da lintuh Mas Barjo. Beungharna Indonesia teh. Itu berkah. Terus emas gotong gerak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi aneh nu sangsara mikin balatak, nu miskin mikin loba. Bener? Loba pemimpin sara. Saat ini ngondang musibah di Indonesia, eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah. Silakan anda gak senang muharaman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek aja lah aja letuk iya kak haji kemana muharaman waktu itu nak kak haji muharaman dah tercetus na tahun Islam depan merenan di zaman Khalifah Umar bin Khattab berarti Rasulullah getos wapat Abu Bakar Siddiq getos teaya kunon ayah namanya digebiar-gebiar ayah tahun Islam Hijriah astagfirullah iya Aisyah ngaku Islam KTP Islam dari otak Yahudi iya kan salah demek ngagung-ngagung siar agama urang iwati urang umat Islam atuh leres teh nanaonan ka haji maksudna naon eta ka haji ngabrin jeung santri ka mana muharaman gebiar hijriah eueuh ditu na ka haji pan kuring teu enak dikitu ku disampeurkeun ente ngomongna dia nya muharaman eueuh ditu na ka haji ari ente irah teh ditu pan ngahuleng dikitu teh maksudna naon Kang Haji? Ari ente maksudna naon? Nya Kang Haji gebiar-gebiar muharaman kan eueuh ti dituna. Aya kuring nanya sia iraha ti ditu. Mawa naon sia ti ditu? Pangih jeung sa sia ti ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin lieur eta jelema dikitukeun ngahuleng. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah kitu. Aing teresep kana kitu. Makana urang dia ulah. Ih, mani kitu.
silakan Anda gak senang, tapi tolong mampu saling menghargai, betul? Kemana? Muharaman. Ujang mual, mual kang ah. Perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu muharaman itu. Ya teu nanaon sih. Ujang rek mana tuh? Abdi mah pada di bumi kang ah, pada tadarus ngaos Quran. Saya jang, ujang tadarus ngaos Quran. Berkahi kampung. Aduh kang nuhun abdi didoakeun atuh akang nu bade muharaman mudah-mudahan sing engkang berkahan kang. Amin jang. Doa fi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nikmat Islam lamun geus kitu. Saling menghargai perbedaan. Geus meujeuh na Islam teh mengedepankan ukhuwah. Loba-loba Indonesia teh Islam panglobana di dunia di Indonesia ngan kadang-kadang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba. Kadang-kadang gerak beda kaos yang itu tatanya. Beda bendera disini begeng ustad jeung ustad. Aya nu kitu di dieu. Cekek. Atuh kumaha urang nu jadi umat nuturkeun di luhurna para ribut wae para siawae. Anu tepuk tangan mah Yahudi bae tepuk tangan. Makana Islam Indonesia 400 pangloba-lobana Indonesia jumlahna di Indonesia lamun diaya ke perang secara fisik Yahudi dunia mikir sieuneun. Saeut ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelebak na awak lamun agamana Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana. Bener teu? Sok tukang mabok cepari basa ngalamun agama na dihina, Islam dihina, tukang mabok ke hudang. Lah, bongkar ya belum lah, waing. Milu demo mamualingis, bongkar aing nu mabongkan lah. Aing tara ibadah, aing doraka, tapi agama aing dihina, derido aing lah. Jihad, Allahu Akbar. Bari maboknya ho jihad kene. Entak sieuneun Yahudi dunia. Neangan cara halus, naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia memecah belahkan antara umat Islam. Sabab lamun geus pecah belah, lamun setengah hiji moal muncul kekuatan. Sabab munculna kekuatan gara-gara ngahiji. La quwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Ayo urang saling menghargai perbedaan. Leres. Leres. Saat ini ngondang musibah di Indonesia lewat jelema resep nyariin masjid tapi mung ngarisian. Leres? Leres tak? Masjid pamewah-mewah pegede-gede musola pamahal-mahal si hese tercerah kircan boga masjid mereka rela papanasan di jalan ngagotongan gentong bawa kardus speaker di bawah lemparkan saja lemparkan saja nyair. Mangatina pansa dilempar, hatur nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan, anu teu ngalempar mudah-mudahan nyararungseup. Beres masjid dijieun, eta nu mentan jariah di mah aya di jalan jang masjid, eueuh ka masjid, masjid. Resep nyieun tapi mung. Nah, ibaheula urang keur jaman leutik, masjid musola tajug reot dina bilik. Jaman urang leutik pa leres di lemur. Can aya listrik, neon. Can aya naon cing? Cempor. Cempor. Lentera tina bilik dindingna oge, lanteina lain marmer keramik, can aya palupuh awi nu dibelahan. Tapi semangat ibadahna masyaallah, urang keur leutik ti asar kene geus init ka masjid, moal minyak tanah 2 liter jang naon, ngabeuleum musala lain. Kudunan ka kiai. Mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah 2 liter ka kiai kadang-kadang suluh kudunan ngaji teh nu naheula si edetan samping di musala anu panggung teh anu hadapna kulah geuning gigireun musala aya kebon garung dipake arulin deket musala barudak nu main gala gatrik main kastik main karet main boy-boyan main yeye. Bener baheula mah eueuh di kaulinan nu kararitu tradisional. Main galah, bener teh? Keur leutik urang inget 20 menit di kabeduk magrib kiai datang ka carai wararudu, hayo gerak pepujian. Deur ka kulah wararudu, naek ka musala, mik aya speaker aya toa na digantungan takal jamu geus gepeng. Listrikna di mana? Aki, setrum, aki. Da can aya listrik aki. Mikna lain nu kieu lain. Speaker salon nu buleud dibungkus ku lawon dibengket ku karet. Meni baseuh berbagai macam dejigong kumpul.
rame memeh maghrib, masya Allah, barisan derhana imah rareon tina panggung oge nya buya. Lemur belah ditu memeh maghrib, wujud kidam bako mukhalafatun lil hadisi. Temalan lemur belah ditu, Rabbana ya Rabbana, haneuteun memeh maghrib. Nah, ayo tadi lembur umat Islam, masjid pamewah-mewah, musola kade-kade pamahal-mahal, memeh maghrib lain ngadege sholat budak lain, kaset ngaji di setel, eta kumara bawa sholat, masjid, maghrib, maghrib, sholat. Bapak nanti init-init, mulai lengit wibawa bapak, anak mulai ngalawan, kumah cek anak nak, bapak kita raka masjid. Oh, nyak, namanya sadar. Nyai, ngos. Rek ma, tapi indung nang nitah ngaji lain nyekal Quran, nyekal remot, kerja cecengiran sorangnya. Beda jeng baheula, bapak, jang, kedap di maghrib, samping mana? Kamar pak, canak dia, topiahnya? Iya pak. Bajuna nu rapi? Iya pak, baju kokona. Hayo wudu di dia, bapak hayang ningali. Kamana sih pak? Urang ka masjid, maghrib. Lami kene pak, ti ayeuna urang berangkat jeng bapak, bapak ge siap pake samping ieu. Eta tuturus ngarana alus, bapak lain ni tahungkul tapi pinter nyontoan. Yuk, jeng bapak, urang berangkat ke masjid. Hebat kalau gitu, boga wibawa. Nyai ngawas, prek mah dipakiai nak, dipakiai prek, diimah te prek. Mukena mana? Di kamar, Quran. Ayo di kamar. Hayo berjamah jeng mah maghrib di tengah imah, aparkin sajadahna, gerah wudu, engal-engal, Quran siapkan. Non si mah, urang ngawas tos maghrib, itu-itu ngapalkin. Nyai bisi hilap tajwid jeng mahro jenal, di Banduan ke emak, urang ngaji nepi ka isya. Beres sholat isya, nyai nyetel TV, ek nonton sinetron, baik. Urang ibadah lah jeng mah ayana. Saya ibu ka putra gitu, ibu gitu tuh, eta masalah nama. Kabudak manita ngaji indung nama nonton TV, bapak nanya gitu deui karena berjamaah tebeki. Bener pak. Mundi samper pangajian alesan nyeri sampean, tecara ayah hiburan jauh ge kukurusukan. Komo lamun ayah wayang jauh-jauh ge diteang, masjidemu sholat coreng cang tiluan ge ejeng tihang. Berarti duaan. Untung ayah tihang hiji. Makana wayah nalamun didi anu nyen masjid, bejaan panitiana, ayah nama nyen masjid, kudu paloba-loba nyen tihang di jero. Ame katingalina rempeg wae. Ya Allah. Hayang gaduh murang kali saroleh, hayang. Indung bapana kudu soleh tiheun. Eta maksudna. Kudu mampu jadi contoh soleh tiheula pikeun anak. Da budak makos kacang, pak. Ayah kacang kumaha tutur. Tuturus. Apal tuturus? Pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang, jang ngaluruskeun kacang. Eta tuturus. Budak makos kacang. Kumaha tuturus? Tuturusan kusaha ku bapana. Sabab bapak-bapak nu boga tuturus. Kebon kacang? Indungna. Berarti kabage tugas kabeh. Tugas bapak ngalelempeng tuturus. Tugas ibu ngoredan kebon kacang. Ulah barala ting sok loba oray. Genep bulan sakali sunat. Koret. Mun bisa disim sok bae geus. Ya Allah ya Rabbana, tuturusan. Yang salat, bapana geus make samping. Nyai ngaos, indung nangis nyekel Quran. Kuduna kitu. Itu sing mampu urang jadi soleh. Contoh bikin anak-anak urang, Pak, Bu, sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabban. Berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh nak gebiar nama perayaan kia nama bina kaji. Tapi Mahmudah ya mah. Nam Mahmudah teh Sir Imam Syafi'i kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Ayo haraman muludan rajaban ngan sakadar cangkang, tapi kan eusihna mah ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Jujur, gebiar Muharram teh jauh tina tahun Hijriah. Tahun Hijriah diambil dari hijrah. Hijrah siapa? Manusia satu-satunya yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad. Panieun teh usulan Sayyidina Ali. Tahun Islam Hijriah teh
Ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri, ke mana-mana. Nyian persahabatan jeung luar negeri. Orang luar negeri kemikirkan, terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil. Sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna, naon sababna? Isin Umar bin Khattab can boga identitas taun. Sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas taun. Aya nu make taun Kibti, taun Miladi, taun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balesan surat ngan can boga ciri taun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh taun Islam. Ceuk Umar bin Khattab, kaula ge mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna taun urang. Kempelkeun sahabat sadayana urang musyawarah, nanaon ge kudu dimusyawarahkeun. Aya nu usul, tos we etang tina kelahiran Nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat, teu ditarima. Aya dina usul, geus we etang tina wafat Nabi, dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima. Geus etang taun urang tina Isra Mi'raj Nabi, dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu riweuh. Ambil taun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama kejanak tina hijrah, ya Ali, hijrah momentum penting pikeun Islam. Hakikat Allah nu ngabrangkatkeun, nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi, Islam semakin nyebar ka mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan, bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sehingga urang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangna Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun hijriah supaya ingat karena jasa perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan jasa Nabi urang bauh kana Islam teh, lamun daya perjuangan hijrah Nabi, Islam moal nyampe ka urang, leres. Moal nya wudu-wudu acan, moal nya halal haram, moal apal ka Allah ka Rasulna, moal aya iman, moal hakikatna Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana. Tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kanjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa pinyin jasa kabatul euy, bari sataun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna, ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Leres. Makana lengkah ibu bapa saudara para santri para pemuda, sing jadi jasa, jadi amal soleh, sampeureun tabungan di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sarjan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyiddaa'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang, Rasul selalu memimpin paling depan. Enggak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang, Rasul selalu paling depan, asyiddaa'u 'alal kuffar. Tapi di balik itu, ruhamaa'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saja di Madinah, tatanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntuk hiji-hiji darah ratang ka Kanjeng Nabi, hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kajadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy dararatang cik Abu Jahal kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumacarana ngeureunan dakwah Muhammad. Aya nu ngacung, kaula kumaha tangkep Muhammad ayeuna teh keneh ka imahna. Terus asupin ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum, engke ge maot kalaparan. Cik Abu Jahal bagus si usulan. Ketika rek ditarima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung, teu satuju. Ngadadah eta aki-aki semangat. Saha eta aki-aki? Iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cik Abu Jahal aya naon bah make teu setuju? Pikir ku sarerea.
Namun Muhammad ditangkap terus diasupin ke penjara, tong diberi daat, tong diberi minum dengan harapan maut kelaparan di penjara. Kabeh nyararaho, nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar, teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cek Abu Jahal bener oge ya aki-aki. Gagal berat dalam kitu. Saden usul, Allah, kumaha tangkap Muhammad kayak mana? Talian kana tonggong kuda, anterkeun ka leuweung, tinggalkeun. Engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cek Abu Jahal cocok. Ketika diterima eta aki-aki ngacung deui, teu satuju. Ya aki-aki deui wae. Kunaon tah? Pikir ku sararea. Lamun Muhammad ada ditangkap kalian kala tonggong kuda dianterkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahar satu hewan. Leuhung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya. Kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung? Tangih jeung Muhammad, ditulungan Muhammad, salamet Muhammad bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal cerdas deui aki-aki. Enggeus abah boga pendapat teu. Cerita aki-aki, geus tong ese-ese kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang, serang ke peuting kepung, bunuh langsung. Mun daraekeun bah pemudana, pasti daekeun. Naon sababna? Iming-iming saembarakeun. Sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta. Berhasil moal pasti. Dan sababna pemuda urang moal mikir saan rek dibunuh, tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cek Abu Jahal cerdas aki-aki. Kaulah 10, kaulah 10 unta, kaulah nyumbang 10, menang 100. Pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran. Peutingna ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung. Di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat. Ya malaikat, idhabira Muhammad. Hei malaikat kaulah, sabar Muhammad, keluarkan. Jibril lungsur. Cek Rasul, ayanan Jibril. Kalau diutus, ngawal salira ayana keluar di bumi. Pemuda Quraisy Mekah rekepung anjen, nges marawa pedang. Jibril, kaulah jeng Ali. Ali ajak kantong, ulah, tinggalkan dari sorangan di dia. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparab geuneta. Cek Rasul, kau rek pamit lah, mangga. Rasul mayun ka Sayyidina Ali, yani kamar kaula isian bade naon Gusti kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna pemuda Quraisy Mekah bawa pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu ngan anjeun moal diajakan siap anjeun mayunan di dieu sorangan kumaha cek Sayyidina Ali siap Gusti justru abdi hariwang ku Gusti lamun Gusti ciraka wengi ieu saha rek neuskeun ieu perjuangan Islam tong khawatir ku Ali ya Rasulullah kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah yakin ya Rasulullah tenang ya Rasulullah nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah ya hebatnya Sayyidina Ali la fata illa aliyya wala syaifa illa Zulfiqar wala syaifa illa Zulfiqar tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar siap mati membela ulama santri kayak gitu mengawal guru kudu diharit gigir ditupang ngawal berkat ulah dijinjing ku guru santri nu ngajinjing ngawal kiai ceramah mapai galengan sawah di lembur santri hebat ngajinjing berkat dus opat biasana eta opat eta teh biasana ih aing salah wae ngomongnya preman diharit megat. Hei, kardus. Preman hayang kardus. Santri maju, kiai mundur. Abdi nu mayungan. Teh hebat santri, geganti Sayyidina Ali. Ngomong ka preman, coba-coba ente noel guru saya. Maaf, nu ngabales saya nu noel ente. Teh guru gelut, urang sih letoel bae. Wah jadi, nah. Ih sebel deh. Ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman pabur santrina tihula mau kardus mau berkat kiai ditinggalkan di galengan sawah cek babaturan atas si santri itu kiai tinggalin gendai lah diperkosa ge hudaya kiai digulung na galengan sawah begitu balik ke kobong masya Allah kardusnya sebalatak bakakak tinggal tulang atas santri goblok nu gitu ngaran amit amit. Maka Rasulullah mibarang ka Ali, kamar kaula tempatan ku anjeun, sok anjeun sare di tempat tidur kaula. Ieu titip sorban kaula ieu. Rasul masihkeun sorban warna hejona ka Sayyidina Ali, pake simut ku anjeun, sok anjeun geura ka kamar. Sayyidina Ali masuk kamar, diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril. Saur Jibril, siap Gusti kaluar? Mangga.
Ngan ulah waka dibuka panto ya Rasulullah. Kunaan gitu, nyanak heula taneuh sakeupeulan panangan. Rasul nyanak taneuh. Di mana eta taneuh? Di ruangan tamu Rasulullah, dalam rumah Rasulullah. Ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik, marmer, granit bukan, tapi taneuh ngebul. Diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan, menurut satu riwayat kata Jibril, bacakan surah Yasin. Maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Beres dirinya dialungkeun taneuh kaluar, datang angin kena eta taneuh ka pemuda Quraisy Mekah bulan luar ngadadak kasirep sing galoler bahkan endu jare dipatung. Sebagai Jibril buka ya Rasulullah panto tos aman. Dibuka panto Rasul kaget Jibril, ieu loba nu ngagaloler saha? Pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun. Kunaon ieu Jibril? Disirep karunya Jibril cageurkeun deui. Masya Allah. Karunya Rasulullah. Kajalma nu dolim teu wala kaya karunya. Kumulyana akhlak Nabi mun si Asep Mubarak mah kitu geus ngagaloler. Nah. Cokel irungna hiji-hiji kawala ti aing. Ayo sia aya nu kitu aya. Mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta nu dolim cilaka kumaha ceuk urang. Tuh kan. Teu kudu dititah puas. Bahkan anu ngawuduk segala rupa. Baca enak nggak wuduk syukuran naon biasa lah alhamdulillah tatangga tidak gor. Enu gitu. Saur Jibril mungkin ke darah ramang deh Gusti. Ayo cepat jalan. Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur. Aya gua sur lebet dua nana serang Abu Bakar Siddiq. Allah diri ngabuktikeun balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu gua sur dengan sarang laba-laba. Allah ngutus burung merpati nyarian sayang dina panto gua sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet atuh rek lewat mana. Dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah ditakdirkeun ku Allah calalageur sing korejat ngagerebeg ka jero imah aya nu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat. Dan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang urang rempugan wae urang talian henteu dibunuh Sayyidina Ali disiksa ditalian dina hiji tiang di tempat kamar tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab pemuda Quraisy Mekah rek muda Rasul sieun kabur jauh teuing nyampe nak ka Jabal Sur. Cek Abu Jahal masalah ya di guha ieu ya nyumputna. Cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek asup jalan mana? Itu lawang geus katutup ku ramat lancah, berarti can aya jalan maka dia can aya. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet Gusti, pemuda Quraisy Mekah aya di lawang guha kumaha? Sa Rasulullah na riwayat Abu Bakar Siddiq, ieu pancaan bulan di luar, sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha. Bisinararo ongin tip di luar, tutupan liang gua ku batu ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu. Beres Abu Bakar, beres sadayana katutup sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyarane kana dinding guha. Dipayuneun dinding guha anu dipayuneun ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali. Disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan ti luar. Ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana. Ternyata orai eta. Panon orai, geclok macok. Hampir teriak nahan rasa sakit. Rasul kaget, aya naon Abu Bakar? Orai Gusti, painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan. Panon orai, ieu dampal sampean abdi bareuh. Diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah. Cok diusapkeun make eta si perah orai kaluar sadayana damang deui perah orai eweh ku ludah Rasulullah sallallahu mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk. Tidinya mimitina. Ya iyalah teu sembarangan kiai nya ka gelas. Aya tidituna. Pan sok aya nu kitu ayanya. Yeuy, aya naon? Pun anak biaya we CF 10 juta ngan canda mangkene. Terus ka dia atuh nyunkeun berkah doa anak sugane dijabah abdi nyanak cai dina aqua. Ah, gari. Sangarana Udin, Udin. Bin Jai, Jai. Ilang, baja sadi. Udin bin Jai. Allah masyaallah. Syifa jalan hak. Insyaallah baja sadi. Udin bin Jai. Ya syafi'al amin.
Bah! Atau kudu ancang-ancang pan aing praktek. Jeung kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun. Nuhun kiai sing diijabah, putra abdi sing engal sehat. Amin. Kiai bade pamit abdi, mangga. Ieu mah ala kadar bae kiai lah kanggo mese rokok. Ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh tatadi atuh. Semah balik kiai asup ka kamar, dibuka eta amplop 3.500. Kiai langsung geledak pingsan. Jeung kiai nyaho kieu mah jeung reuhakna. Pelecehan eta merkosa ustad. Ya Allah, ulah kitu. Cek pemuda mujahal di luar. Gas berarti lain di dia. Urang tinggalkeun bae ieu gua hasur. Begitu jalan ieu pemuda, ternyata aya suara cecak di sana. Cek pemuda kuras Mekah. Cicing, aya naon? Cacak. Di mana? Jero gua. Hubunganana? Lamun aya cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta. Atuh eh sadeui penghuni saha asupna ti mana itu ramat lancah geus nutup kitu. Jang meyakin ka panasaranan nyokot batu. Babet lamun aya jelemaan berarti ngagoak eta jelema. Dilempar itu pintu gua. Sek kena ke dahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai berdarah dahi Rasulullah, menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya, takut keluar suara. Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar ngahajar, ditahan ke Rasulullah. Gusti geus keterlaluan ieu jelema. Kumaha Rasulullah? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mantap kitu gitunya hoan Abu Bakar Siddiq kan antep. Cek pemuda Quraisy Mekah, eueuh wa sasaha buktina eueuh nu ngagoak. Begitu sejauh saur Rasul, "Hei Abu Bakar Siddiq, naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero? Aya cak-cak Gusti. Di mana? Eta na atap gua paehan." Di paehan ku Abu Bakar Siddiq. Tidinya marinan tah sunat mehan cak-cak. Urang baheula ku indung ku kolot nya, aya malam Jumaah, mawa karet. Asup ka kamar ngejepretan malam Jumaah. Oh, sunat mehan cak-cak. Sabab eta malam Jumaah ka di kamar rek aya penghuni. Nah, nah, kudu aya riwayatna sia teh. Apakeun santri sia lumayan eta. Tiga hari tiga malam Rasulullah di Jabal Sur, dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putrina Abu Bakar Siddiq, Siti Asma radhiyallahu anha. Sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah, akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah. Maanana jang urang naon hijrah? Simpelkeun bae geus penting teuing, tunggus jam 12:30 hiji. Hijrah jang urang minal kasli ila juhdi, tina kedul jadi rajin. Nu kadua minal bakhli ila sahyi, tina pelit jadi berehan. Naon deui? Minal jahli ila ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu. Khusus karaya sim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren, hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kana jadi guru. Maafnya sakumaluhurna ilmu anjeun, masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang aya di imah, lamun goreng akhlak kana jadi guru, maaf moal aya manfaatna eta ilmu. Sabab bae keterangan al adabu fauqal ilmi, ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Sing alus akhlak kana jadi guru. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar? Santri baheula loba nu jadi kiai masyhur? Sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul. Ceuk paribasana, santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri. Kiai baheula loba kebona teu nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren cau ararasa. Ceuk kiai, di mana jang ieu cau pangirim saha? Ama di kebon ama ku abdi di pelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoeun aya lauk beak wae. Pan sero na di kobo. Kira ada curiga ya, ya mantan komandan sero di dia ya. Punten-punten mantan-mantan sero punten. Tapi rido eta guru rido naon sababna? Ketika guru butuh tenaga santri teu hese. Sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri.
ajengan calik di payunan bumi nak pura-pura ngaliwat tingkat tebihan hayang digerok ku guru yang bager ceng bager kasep ka dia mohon ama ente kerari we ente ama pang ningalikan di dapur bisa ekumahanernya pang bersihankan pang umahankan pang rapikan di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeng santri ayo na nempo guru bijil di jero imah kaluar aya apa aya apa si grabeg kalalabu asup kana bedug nu nyalap kana kokol santri tolol nu kitu nyet amit jaga ahlak guru ninggalang butuh tanaga meni kaluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu main game si goblok mah. Ih, amit-amit ih. Aya santri nu kitu di dieu. Aya teu? Teu ayanya. Alhamdulillah teu aya nu ngaku. Teu aya nu ngaku. Terakhir, sok sadayan pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 29 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicaram eta santri nu hiji geus ngelek kita bareka majelis cek ama ajengan ka mana jang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seseuhan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan mumpul acuk ajengan kala lotor seksi nyeuseuh mahna batur ngaji mah nam gusrak we di kulah kan eta kulah panyesehan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si sade tukang nyese unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 29 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk kaleuweung santrinya ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan kusasaha kartos kartos ama hayo berangkat aya ka leuweung ngabring nu 29 ka leuweung si santri ngur nyeuseuh guragiru beres nyeuseuh sisuhan dipoe-poekeun nyamper ka majelis talim ka ajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung maneh mah cape geus nyeuseuh henteu ama teu cape bener henteu abdi geus hayang atuh ka leuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyawan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus paé menang mencit hah sisul barulah buru-buru ya si tuang nyeuseuh brut ka leuweung singkat cerita di 29 geus datang anjing-anjing manuk pararaeh getihan cengajengan di mana mencitna naluhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi abdi naik kana tatangkalan ningali ka harep teh sasaha pencit buru-buru lulus ya di mana di jero guha ama aya guha di ditu manuk nak beunang cara ka gua pencit ku abdi teh sasaha ama lulus itu mana hanapeun rungkun awi ama hayu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya ka harti ku akal tojol tukang nyese mamawa manuk hirup keneh pan diseung-seurikeun ku babaturanana cek ajengan eta kuran manuk teu pencit teu bisa mencit ya sama atuh kuran teu pencit sieun kunaon sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos kadinya kan teu jadi ka guha aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna hanapeun nukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahoan ama ka mana aya lumpat abdi nyahoan wae saha Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tarima tukang nyeuseuh eta si santri pangkatna tapi ma'rifat tanggis kana ihsan anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun mal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bi ma'rifat bidzat lain ningali zatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu cang, dinu rame, hatena tetap ngait, Allah terus ningalikeun. Subhanallah. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning. Sok, nyeuseuh deui biasa. Nyeuseuh deui bae. Caritana ajengan rek ka Mekah, naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui.
Ya cik ajengan jang, ayeuna preheula nya ngaji baralikeula ka imah saminggu mah diprekeun. Menta doa ka indung bapa maneh. Ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik budak santri tukang nyeuseuh di kulah ceurik. Ngan memeh libur amarek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir. Si tukang nyeuseuh salah denge bari nyeuseuh oh eta jang mentas tuluy beukeuntul si arungul dina gawir buntutna ngacir salah denge. Singkat cerita bubar santri balalik ke lemurna. Begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan noret ka Mekah. Barang datang ka Kobong kasampak ibu ajengan nyalira keur nangis. Ceuk santri, ibu ama di mana? Jang, ama geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan. Ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium parangan ajengan, teu sempet neuteup wajah guru, teu sempet didoakeun heula ku guru. Ceuk ibu ajengan, jang, ka majelis wae ulah carerik di dieu doakeun amasing panjang umur. Nya pandalapan sasi moal penak heukeun bae kumaha tu dagas dipercepat pemberangkatanana. Nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyese tipe cinta na ka guru lain deui beda. Kualitas cinta ka guru, si tukang nyese bebeja ka ibu ajengan, ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan, sugane ka Palaut nu gagah berangkatkeun jemaah haji teu acan berangkat. Aik naon kitu santri? Abdi mah hayang nyium heula parangan ama, hayang didoakeun heula ku ama, hayang neuteup heula wajah ama, sugan we ka teuteup heula wajah ama. Ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah, setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama. Cek ibu ajengan bari nangis na ku mulia-mulia ting maneh. Susul jung ka Palabuhan sugan ka udang. Lompat si santri ka Palabuhan. Nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan, Pak. Kapal laut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna, Pak? Itu tuh di tengah laut geus berangkat tadi sajam. Tadi tuh laut, tuh kapal laut tuh jauh. Ceurik si tukang nyeuseuh kunaon kitu jang? Pun guru ka Mekah, kan abdi teh acan penak heula, abdi hayang nyium tanganna heula, hayang didoakeun. Enggeus kumaha nyusulna atuh ah. Tong siawane mah ngojay. Si santri inget ieu tukang nyeuseuh. Memeh pere ngadenge wirid jang mentas. Langsung ngadeukeutan sisi laut. Cek si santri tukang nyeuseuh. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi. Abdi hayang nyium heula pun guru Gusti. Tul berkuntul sing arugul nagawir buntutna ngacir. Buat jeung ka laut satpam pingsan. Oh disangkana meureunan bunuh juhri bunuh diri. Eta si santri loncat ka laut teu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut. Lari. Satpam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui santri. Si santri lompat hudang kapal laut 10 meter deui rek keunarek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat. Assalamualaikum. Si santri punten Pak. Waalaikumsalam. Ulah ngajagaan Pak abdi keur hudang kapal laut. Yeulah ieu jin apa malaikat ieu? Ye, jalmi, jalmi. Tukang nyeuseuh santri. Ceuk eta hamba Allah jelema. Ku hebat-hebat teh ieu elmuna jelema bisa ngapak luhur lautan. Ke. Aye mah sih lumpat. Mudak pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh acan penak heula, ulama eta teh ulama besar, guru abdi di pasantren, abdi santrina, abdi hayang nyium heula pananganna hayang didoakeun heula. Aye geus kitu mek balik deui ka Kobong. Teu sieun anjeun mah tilelep teu. Sabab cinta abdi ka guru. Ke. Macanon ente dibere wiridan ku guru. Kupun guru dibere wirid jang mentas. Ieu kalimat natul berkuntul sarungul nagawir buntutan ngacir ta eta. Cek hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu. Aya ge jang mentas mah la tutrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta. Henteu cek guru ge tul berkuntul eta. La tutrikul absor sok geura baca si santri maca karak ge la tutrik telep. Si santri telelep dijinjing ku hamba Allah disalamatkeun ge nusia pake nusia beda kitab jeung aing geuning. Si santri tuluy berukuntul jeung geudeg tuh nu abdi ieu.
teka hamba Allah iya lain masalah tul buruk kuntul sapi siang ngamulyakin ulama Allah etanu diijabah doa anjen. Hebat kacinta anjen ka ulama tapi kan diangkat darajat anjen ku Allah hebat saya assalamualaikum lengit atas si hamba Allah si santri lumpat tinggal piur kebelesap tapi kan tangga anu di luar kapal laut dicakal budak santri naik begitu asup ke jero kapal laut ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik isi santri ning kalian hiji-hiji jamaah ama di mana atuh ama jabar ribuan celo di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu dianggon anu diseuseuh kamari kumanehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisab da tukang cek si santri ama ajengan keur tungkul di gabrug lahunana ku santri tukang nyeuseuh ama reuas ajengan juring terewas nama ya tukang nyeuseuh di jero kapal laut mantap disebut juring cek santri ama menit tengah nyebut juring gabi murid ama tukang nyeuseuh atelemon santri na juring guruna naon lain ayo mana ayo didi barudak dimana di kobong arek naon kan dia abdi teh yang pernah kelajeng ama da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh hayang nyium heula pandangan ama. Abdi hayang neuteup heula wajah ama. Abdi hayang didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu, dianterkeun ku saha? Lompat ama. Lompat naon? Na luhur laut. Astagfirullah. Sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana. Aing ge can bisa. Teu boga ilmu ti mana sih? Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseuh memeh libur ta ieu cenah dibana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tul berkuntul sarungul dan gabeh mun tetak acir ajengan mikir lieur kekekeke sia apa aing nu sesat asa can keneh wirid kitu aya gelap tu diri kuhul absor eta duka tu ama kan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru ngambang naluh lautan ngambang teh sieun maot dileleb henteu ama naha abdi yakin naha teh abdi bakal penak jeung ama hoyong nyium heula pandangan ama nangis ajengan nyurucut langsung cek ajengan nah ku mulia-mulia tingjang tapi karela narohkeun nyawa hayang pangih jeung ama pan 8 sasi moal penak jeung ama di Mekah abdi di pasantren meureunan etos neuteup ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama jadi hayang naon hayang neuteup wajah ama ridho sok nengak tetep wajah ama ditetep si santri nyurucut cai mata guru na nyurucut cai mata cinta guru ka murid murid ka guru mahabbah hayang naon deui jang hayang nyium pandangan ama sok cium cium hayang naon deui hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat amin ama tos reug-reug hate abdi ayeuna abdi bade uih ka darat bade uih deui ka pasantren ama sing sehat sing panjang yuswa assalamualaikum ketika si santri ngalos teu bisa lempang leungeunna dicekel ku ajengan pageuh rek ka mana jang bade ka pasantren deui ulah baturan ama ka Mekah milu hajian jeung guru subhanallah diangkat derajatna ku Allah babaturan nama mewek we ngadupa panjang-panjang leho di kobong hayang teu manfaat ilmu jaga akhlak anu jadi guru yuk urang muliakeun guru urang doakeun setiap waktu amin sakitu dalam cekap mudah-mudahan manfaatna wakun ahilil mubtadi musamihan wakun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili kalau banyak yang salah tolong islahkan luruskan bereskan tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.